Sampurasun kanca mitra YouTube sadaya, patepang deui sinareng barudak tukang ngaprak kaleuweung. Dina kesempatan anu ayeuna barudak arek ulin kaleuweung moro iwung. Aduh, karunya teuing balad kalah ngajoprak saking sumangat bisi kabeakeun. Tatela teu sia-sia geuningan tah antukna manggih oge naon anu diteangan ti tadi. Oh, badag pisan ieu mah. Prak. Mantap. Yuk ah, koreh terus Masep sok lah kayaknya. Ah, rojok. Ok, ah, mantap. Tah kieu tutorial ngala iwung sabenerna. Sok sanajan merang tapi lamun geus manggih anu dipikahayang mah teu dirasa merang awe oge nya. Resep. Nah, guys. Kita dapat iwung super, guys. Mantap. Mantap kali ini, guys. Aduh, mantap bos. Senggol dong. Made, apa kabar Made? Karek setengah hing jalan ngala iwung cag heula istirahat murak bekel cau amon anu kacida pelem dahar heula cau bala kecerakan bari seserian nya mecep. Komo ayeuna manggihan saung. Oh, itu mah nyangket ceu urang teh dina kai di ditu paling. Nah, aku aya jelema we kieu. Yang teh ka dieu. Teh magrib teh puasa. Sioge keur kolongan. Keur kolongan ke mulut. Semata aing nyangket. Anjog hiji tempat anu kacida betaheunana cai ngocor tina pancuran kabeneran hayang ngopi. Sok lah ngedurukan heula kayaknya. Urang naheur heula cai ngopi penting masuk sanajan bebenangan ukur saeutik nu penting ngopi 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 mana ududna euy seungeut. Lah, cangkir kopi. Dina awi sabuku kopi. Supaya meuseun we. Sanggeus dirasa cukup bebenangan Allah Gusti nepikeun ka ti bubuy si mamang eta aya tikus ruk saking ku berat babawaan rebo bebenangan pan bunga hari kieu mah ya. Waktuna mulang pamit heula muru murak iwung tah ieu hasil bebenangan poe ayeuna. Gas kulub.